Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da amma ba'd. Alhamdulillah orang menjengkeun deui pangaosan dinten Jumat anu biasa diisi nyata 2 minggu sekali tina seminggu nyata dinten Selasa sareng Jumat. Mudah-mudahan orang biasa di istiqomahan deui, mudah-mudahan teu libur deui itu panginten. Nah, orang menjengkeun panginten karena pembahasan sadayana nu kamari tacah hese bahwa menuntut ilmu itu diibaratkan seperti orang namanya badai milarian alat gitu. Lamun alatna seueur pasti kehidupan oke makin mudah. Beda lamun alatna cuma hiji gitu nya. Misalkan gaduna teh ngan kampak-kampakna misalkan. Badai nyisikan bawang ku kampak gitu nya. Badai nutuan bawang ku kampak. Jadi kan hiji mah ribet gitu. Badai naon wae oge katingalina teh tampoleun wae gitu. Dan gaduna kampak-kampakna. Tapi lamun gaduna seueur badai menyiksikan bawang ku peso, badai ngabeset misalkan taklot misalkannya ku silet, atau badai nuar tangkal jamu misalkannya mungkin ku gorol atau ku kampak. Jadi lamun alatna seueur pasti kehidupan oke lebih mudah. Beda jeung lamun alatna cuma hiji. Makana ngaos Nabi menuntut ilmu itu diibaratkan seperti milarian alat gitu. Jadi supaya seueur alatna supaya dipermudah hidupna. Karena saurna namina teh Kiai Haji Hasyim Asy'ari itu nya pendirina NU, itu saurna manusia itu mulia lamun berilmu. Jadi muliana jelema mah sanes ku sabab akalna tetapi ku ilmuna. Akalna sadayana dipasihan akal, cuma henteu sadayana dipasihan ilmu. Jadi ilmu itu bisa ayana ilmu lamun akalna dianggo gitu. Akalna dianggo maka jadi ilmu. Tapi lamun akalna teu dianggo maka moal jadi ilmu, dia tetap begitu-gitu kan. Makanya sahabat Kiai Haji Hasyim Asy'ari pendirina NU gitu bahwa manusia itu mulia lamun dia berilmu. Berilmu oge kudu lain ngan saukur ditulis, tetapi oge dugikeun kahapal itu ilmu. Nah, aya hiji kisah gitunya ketika pamit lepat duka Imam Al-Ghazali atau Nabi Imam Syafi'i itu. Imam Syafi'i itu pamit lepat karesepna teh nulis, jadi nulis we gitu ngagetret we nulis gitunya. Nah, resep eta kana nulis dugikeun ka buku tulisan teh seueur. Jeung si buku eta tara pernah katinggalieun, lamun ka mana-mana selalu dicanak. Lamun ka bukuna meureun dipake pake gemolan gitu nya, lamun enak mungkin make tas gitu. Jadi ka mana-mana dicanak eta catatan. Nah, hiji mangsa ieu Imam Syafi'i teh ikut sareng rombongan dagang, ikut jeung rombongan dagang. Pas ikut gitu aya begal ceritanya, aya begal atau aya perampok lahnya. Sadayana barang bawaanana dijarah atau dirampok ku si begal eta. Imam Syafi'i keukeuh, mangga canak naon wae oge nu penting mah ulah canak gemolan ieu. Ku sabab anjeun kita moal butuh gemolan ieu mah gitu nya cek Imam Syafi'i teh. Nah, berdasar pikiran rampok gitu nya, berarti lamun ulah mah meureun ieu teh emas nya atau usina lebih berharga daripada harta lain. Enak keukeuh si rampok teh hayang gemolan eta. Imam Syafi'i terus-terusan tong dicana eta mah naon gaya emas kumaha enggak dicana asal tong gemolan eta. Penasaran si rampok teh naros, cek si rampok teh naon teh mau eusina teh. Cek Imam Syafi'i ieu teh eusina cuma catatan unggul gitu nya. Cuma catatan lamun aya ilmu baru dicatet, ilmu baru dicatet. Ilmu abdi teh sadayana aya di dieu cenah cek Imam Syafi'i teh. Cek si rampok teh oh lamun ilmu anjeun aya dina gemolan berarti anjeun ilmu mana tuh. Didinya langsung Imam Syafi'i sadar lamun enak meureun keur galau-galauna Imam Syafi'i teh urang waduh di pepatahan ku rampok cenah gitu. Akhirnya proses belajar Imam Syafi'i diganti nu tadina resepna nulis akhirna resepna menghafal. Jadi metode menghafal
hafal itu sami salah satunya supaya ngalebetkeun ilmu supaya lebet kena manah atau nepi kena hati gitu. Jadi selain daripada ditulis ilmu oge kedah dihafal tapi kedah aya dina diri urang supaya lamun dirampok teh moal bisa dirampok kan gitu lamun aya di diri urang, tapi lamun masih berupa catatan itu masih bisa dirampok. Nah itu jadi menuntut ilmu, mencari ilmu atau mengaji sekolah yang sakejamatan lainnya talabul ilmi lah intinya mah itu tujuan awalnya supaya orang sadayana ngagaduhan seueur alat supaya biasa hidup lebih mudah di dunia. Kusabab Allah tos masihan akalna tos dipasihan yang lengkap gitu nya sadayana jauhi berakal. Cuma tinggal manusia apakah bade memanfaatkan akalna atau ente gitu. Misalkannya nanti misalkan orang tuh bisa gitu teh misalkan kan gitu. Padahal lain teh bisa, kemungkinan besar orang mah alim mendaya gunakan akal orang supaya bisa gitu. Kan tukang bangunan diri kan teu ujug-ujug teh orang langsung bisa naplok kan gitu. Enggak sambil naplok kan gitu. Itu aya proses belajar. Nah kan gitu. Terus misalkan petani kan porojo mau mungkin kan ujug-ujug bisa maju kan mual. Tapi aya proses belajar. Nah proses belajar dia merupakan pendaya gunaan akal. Jadi akalnya supaya dipakai. Lamun akalnya dianggo mungkin munculnya tak ilmu. Nah orang mulia teh sawarna imam sawarna Kiai Haji Hasyim Asy'ari nyata orang-orang anu berilmu. Orang berilmu teh orang anu mendaya gunakan akalna, memanfaatkan fasilitas nu Allah dipasihan berupa akal jadi ilmu pengetahuan. Ilmu itu rupa-rupa. Jadi layangan ukur ilmu matematika, ilmu nu sifatna sakola lah henteu. Jadi ilmu teh rupa-rupa. Kadang-kadang mah aya ilmu-ilmu anu sifatna unik gitu nya. Ya, contoh misalkan harita keur ka kebun ka sawah gitu nya. Lamun hayang gampang asak mah cenah ge si alpukat teh di kudu teh dibeulem cenah kan ada aneh. Apakah benar dibeulem jadi asak atau apakah cuma jadi tutung gitu ya? Tapi cek si amang eta cenah eta bisa jadi asak. Nah itu kan suatu ilmu pengetahuan. Oh berarti lamun hayang babari asak mah alpukat teh cenah ge dibungkus ku aluminium foil kemudian terusnya dibeulem cenah gitu. Mungkin langsung cenah asak cenah gitu. Nah kan itu ilmu. Nah asaknya juga asak gitu kalau asak gitu. Nah kan itu ilmu. Jadi ilmu mah kadang-kadang gitu kapangi nanti kadang-kadang keur ngobrol ujug-ujug nya itu namanya ilmu. Nah itu misalnya tentang pembukaan tentang masalah ilmu. Nah ilmu oge itu gunana sama dengan saukur hubungan orang sareng Allah, tapi hubungan orang sareng manusia. Karena pang seueur-seueurna ibadah mah justru ibadah anu kakaitanana sareng jelema, beda jeung ka Allah. Ibadah nu langsung ka Allah mah pamit lapat cuman khusyuknya itu unggul. Cuman namina teh yakin bahwa Allah itu aya, terus yakin ngatauhidan Allah lah, cuman itu nah. Tapi ibadah ka jelema, ibadah nu sifatna hubungan sareng manusia itu lebih seueur daripada ibadah-ibadah anu sifatna langsung ka Allah. Contoh misalkan berbuat baik kepada tetangga, itu kan berarti hubungan sesama manusia. Terus saling memaafkan, saling menasehati, itu kan saling mengajak kepada jalan kebenaran. Oh berarti ibadah itu ternyata lebih seueur keneh hubunganana sareng jelema daripada ibadah itu sareng Allah. Nah, alasanana kumaha supaya lamun hubungan sesama manusia rapi, itu pasti rapi hubungan sareng Allah. Nah, tapi lamun hubungan sareng Allah rapi, kadang-kadang jeung jelema teu rapi kan aya seperti itu. Nah, itu perbedaanna kitu. Nah, cenah ge salat itu lebih utama berjamaah daripada sorangan karena ada unsur nu namina kebersamaan. Jadi nu ditinggalin teh unsur kebersamaanna lain ku sabab 27 derajat tapi bersamana lah itunya. Makanya lebih utama keneh berjamaah. Ngadoa saya keneh 40 orang kayaknya. Nah, itu kan lain berarti ku 40 orang tetapi ku bersamana. Kan aya kebersamaannya ada hadiah puji itunya aya mahinun, mendak mah UL segala macam
macam. Itu kan seueuran, maksud seueuran di dieu supaya rame gitu, rame di dieu nyata aya hubungan sareng manusia. Nah, sifatna manusia itu pasti kaeutepan ku nu namina salah. Makana tong aneh lamun jelema aya salah. Justru lamun jelema teu aya salahna urang kudu aneh gitu. Bahkan sekelas Nabi Muhammad dia pernah melakukan salah dugikeun ku Allah ditegur ini pemain lapat surat Abasa atau surat naon ya. Allah menegur ka Nabi Muhammad ku sabab aya anu buta pemain lapat itu kan minta fatwa ke Nabi, tapi Nabi nuju sibuk mamatahan sanes ayeuna Allah ditegur. Ternyata sekelas Nabi dia pernah melakukan kesalahan komodi urang ya gitu. Nah, lamun orang tos menganggap jelema teh misalkan sahawe anu urang dimuliakeun moal mungkin salah, oh berarti orang tos menganggap eta jelema teh manusia deui gitu. Kan anu teu mungkin salah mah cuma Allahnya. Allah al-haq gitu nya, Allah itu maha benar, moal mungkin salah. Nah, lamun jelema tos dianggap moal mungkin salah, oh berarti itu orang sama seperti menyekutukan Allah atau musyrik ke Allah gitu. Jadi dianggapna lain jelema deui. Jelema itu pasti keeutepan ku salah. Salah teh dua rupa, bisa salah ku sabab kesalahanana, bisa salah ku sabab salah paham. Nah kan gitunya, aya salah ku sabab kekelakuanana, misalkan contoh misalkan merampok gitunya kan itu berarti jelas salah. Aya yang kedua, kesalahan teh nyata kesalahpahaman. Jadi ujug-ujug salah kalau ada kesalahpahaman itu. Jadi aya salah sengaja, aya salah sifatna kesalahpahaman. Nah, dua-duana ieu kudu aya nu namina penengah disebutna maafkan. Sawa Nabi Muhammad SAW ayat di hadisna, nah wa ma zadallahu 'abdan bi afwin illa iza, dan tidaklah Allah Ta'ala menambahkan kepada seorang hamba dengan sifat pemaaf kecuali kemuliaan. Jadi jelema anu sok resep ngamaafkeun mah eta pasti di Allah dipasihan kemuliaan. Orang anu mudah memaafkan teh berarti orang tos bebas artinya geus teu peduli teh kitu nya, teu peduli teh tos jelema biasa nah gitu. Orang-orang pemaaf itu seperti itu. Beda jeung orang pendendam. Orang pendendam itu apa namanya teh non disimpan gitunya, tapi kemarahan terlalu tunda. Nah itu jadi memaafkan itu sifatnya sifat manusia. Nah orang anu suka memaafkan sawar Nabi itu derajatnya bakal ditinggikan. Nah itu tentang pemaafan. Terus ayeuna, nah kumaha sih carana orang memaafkan? Nah dina ranah pemaafan itu kudu aya 3 unsur anu aya sekaligus. Pertama unsur akal. Nah akalna jalan. Contoh misalkannya urang teh dingin nyeri ku si eta teh. Itu kan pertama ya, berarti karasa. Nah akalna jalan. Ketika urang ngamaafkeun, urang tos mulai nyingkirkeun rasa kanyeri ieu atanapi perbuatan salahna kurang disingkirkeun. Si eta teh salah misalkannya, tapi orang coba dimaklumi itu dengan akal. Kedua rasa. Nah rasa anu tadina aya emosi, kesel, amal mulai disingkirkeun. Oh ada si eta teh sarua jelema, urang teh mungkin salah, si eta mungkin salah, disingkirkeun. Anu ketiga kudu aya perilaku teh nyata tadi teh contoh misalkan nu katingali seperti sasalaman, anu tadina kareurejengan jadi rerejengan. Nah itulah ranah-ranah pemaafan. Jadi akalna kudu ngamaafkeun, rasana kudu ngamaafkeun, perilaku ge kudu ngamaafkeun. Itu disebutkeun pemaafan. Jadi lamun akalna can ngamaafkeun mah itu can jadi pemaafan. Misalkan rasana heuh saya mah geus aya tadi, tapi akalna nya tetep kene gitunya bahwa saya teh salah, saya teh gitu. Nah itu berarti akalna masih tidak memaafkan, atau akalna tos maafkeun, rasana tos memaafkeun, cuma perilaku teu acan misalkannya angare gitu-gitu kene, berarti itu juga sama. Nah, proses pemaafanana teu acan apa namanya teh acan beres. Jadi kudu butuh proses deui. Jadi nu kahiji aya dina ranah kognitif nya tentang akal teh, anu kadua ranah afektif tentang rasa, anu katerakhir nyata ranahna tentang behavior atau perilaku. Nah tos mulai memaafkan. Nah ayeuna naon sih keuntungan urang lamun urang ngamaafkeun seseorang? Pertama, keuntungan pikeun jelema anu ngamaafkeun seseorang
mengurangi depresi. Biasanya kan lamun aya kesal gitunya can dimaafkeun mah sok kesel amat gitunya. Tapi lamun dimaafkeun ya itu rasa amakna mulai leungit, depresina mulai hilang. Nah itunya iraha sih eta teh ngamat teh minta maaf teh urang geus keugel ya gitu kan. Jadi urang nuan batur minta maaf. Padahal mah ku urang dimaafkeun ti heula langsung harita keneh depresi urang dihilang. Nah itu kedua, mengurangi kegelisahan. Lamun teu acan maaf memaafkan itu aya kegelisahan, aya kasieun, aya karirang. Nah tapi lamun tos aya proses maaf memaafkan, kegelisahanna sudah mulai hilang. Terus mengurangi rasa marah. Nah itu lamun urang memaafkan pasti rasa marahna dikurangi. Energi nu tadina dianggo kanggo maaf kanggo amak akhirna dianggo kanggo sanesna itu lebih sae. Terus mencegah balas dendam. Nah, itu nya. Jadi lamun geus maafkeun mah itu mencegah rasa balas dendam jeung rangkaian kezaliman selanjutnya. Itu kan rata-rata di urang atau nabi di mana di aya-ayeuna itu proses perang ataupun naon itu gara-gara tadi aya dendam-dendam anu terus-terusan, aya kezaliman anu siputna berangkai gara-gara tadi ayana dendam, ayana marah. Contoh misalkan Amerika lah itunya. Si Amerika nah ketika ayeuna terserpisan ke orang Afghanistan misalkannya, terserpisan ke orang Islam mungkin gitunya. Kusabab aya proses pertama gara-garana aya gedung kembar anu di mana di daerah Amerika gitu dibom ceritana teh. Dibom ku teroris. Cuma si teroris ieu mengatasnamakan Islam. Kacauna tidinya. Dibom ceritana teh si gedung kembar di Amerika. Nah, tidinya teh Amerika mulai kesel, mulai ambek ka orang-orang Islam kusabab disangkana anu ngabom teh orang Islam. Akhirna ku Amerika teh didatangan tempatna ka mana? Ke Afghanistan. Diteangan ke Afghanistan. Terus orang Afghanistan dibasmi. Teu beres didinya orang pun datang di ke tempat lain dibasmi deui. Teu beres di kadinya datang ke tempat lain dibasmi deui. Nah, itulah salah satu seperti itu. Ternyata hiji kesalahan itu sifatnya bisa merembet kemana-mana lamun teu aya proses pemaafan. Makanya penting pisan lamun aya proses pemaafan. Misalkan lamun kesel gitunya, kesel misalkan kesalaki misalkan kesel kesalaki teh budak na dicarekan. Ya budak macarekan, lebih ke abah na dicarekan kan bisa gitu. Atau misalkan orang kesal ke orang mana, misalkannya ke orang kesal lah, misalkan kata tangan misalkannya. Oh ada si orang gitu, lain mencari beres kalinya datang. Oh daerah mana buahna Pak RT misalkan RT kabawa. Oh daerah mana buahna Pak Ades sedang Ades kabawa. Akhirnya terus berantai lamun aya proses pemaafan. Maka penting pisan aya proses pemaafan supaya menghilangkan tadi dendam-dendam. Jadi supaya dendamnya hilang lah lamun aya proses maaf memaafkan. Kan gitunya pasien misalkannya salaki pamajikan bawa budak dasarnya maling-malingnya incuna ieu ini nak bawa dasar keturunan ieu uyut nak bawa dasar ieu karbon nak bawa jadi karbon teh naon salah urang gitu bawa gitu. Nah itulah biasanya ketika aya proses marah tidak aya proses memaafkan. Terus selanjutnya meningkatkan kualitas hidup antar manusia. Lamun geus maaf-maafan, kualitas hubungan antar manusiana semakin bagus biasanya gitu. Beda jeung lamun aya rasa marah. Nah, terus meningkatkan kebanggaan diri. Lamun urang ngamaafkeun itu membanggakan diri urang. Lamun sedekah lah. Sodako itu sebenarnya bahagia itu lain orang anu dipasihan sodako, tapi anu sodakona misalkan sodako 10.000 itu pasapang karena sodako 10.000 sodako misalkan itu kan bahagia pertama orang benernya ternyata duit sodako orang tadi dipakai yang iya gitu kan, itu rasanya anu bangga itu lain orang anu dipasihan sodako, justru anu sodako anu bahagia. Misalkan anak yatim misalkan dikumpulkan, saya ujung ketan misalkan orang tadi dibagi misalkan 20.000 ewang misalkan si budak yatim itu demikian seserian tentunya bapak katakan lah gitu bahagia menerima uang sodako. Kan bangga pertama itu sebenarnya lain orang anu di pasien sodako bahagia itu, tetapi orang anu pasien sodako
bener alhamdulillah duit orang kan pakai ternyata lebihkan ka budak lebihkan ka bahagia lah, itu seperti itu. Nah sama seperti memaafkan. Nah lamun bisa maafkan kan bangga orang, benernya orang bisa maafkan ternyata padahal mau nyeri ya, tapi orang bisa memaafkan. Nah itulah keuntungan lamun orang bisa memaafkan. Nah akhirnya proses pemaafan itu sementara terus dibahas di minggu pertama. Minggu pertama jelas bahwa memaafan itu kudu disengaja. Lamun maafan itu disengaja itu sanes maafan disebutnya kandening kaudenya, misalkan tidak di depan katajong gitunya puntennya tidak naon. Nah itu berarti lain minta maaf itu cuma ya basa-basi lah sebetulnya kandeningnya. Atau misalkan ke Lempang suku batur katincak gitunya, tapi katincaknya gitu katincak terus beda cuma mau diajak katincak gitunya sambil diputar-putar suku nanas ya itu beda deh ceritanya. Tapi lamun disengaja mah itu kudu maaf-maafan. Tapi lamun disengaja itu kudu. Nah kudu maaf, bahkan maaf itu kudu disengaja. Maaf disengaja teh ketika minta maaf aya prosesna hampura abdi kamari kieu itu ada prosesnya. Pertama disengaja, kedua nah bersifat nanti nyata ongoing proses. Jadi proses nanti nyata berkelanjutan. Jadi maaf-maafan itu sifatnya berkelanjutan. Jadi ente langsung ujug-ujug maafkan beres ente. Jadi ada prosesnya. Pertama ngamaafkeun perilakunana, nu kedua ngaleungikeun rasa kesalna, anu katilu mulai aya perilaku hubungan baik itu sebetulnya maafkan. Ente ujug-ujug jadi breng gitu maaf ente. Aya proses-prosesna. Terus butuh waktu. Itu maaf itu memang butuh waktu. Teu bisa. Kadang-kadang waktu anu kanggo maafkeun itu bisa seumur hidup. Kan lamun urang buat nyari batur itu memaafkan lagi orang nyari ku eta teh. Itu kan proses memaafkan lagi kadang-kadang membutuhkan waktu sampai kadang-kadang seumur hidup gitu supaya orang bisa memaafkan. Butuh upaya dan tidak mudah. Jelas lamun memaafkan itu pasti tidak mudah. Lamun mudah jika tadi teh berarti itu serius minta maaf. Nah lamun minta maafnya secara mudah, justru maaf itu sifatnya tidak mudah, susah kan gitunya. Coba mau lebaran jika marikannya lebaran itu kan enaknya juga mudah hampurnya ciru hampur api oke minal aidin wal faidin gitunya. Nah itu biasanya gitu. Cuman lamun secara sengaja misalkannya ciru hampurannya abdi, nah cik si nanti ditanya emang mana dosa mana yang minal hampur ate. Nah kan gitu. Lamun ditanya gitu aya kemungkinan besar moal dihampura gitunya. Lamun kusabab tadi teh minta maaf itu henteu mudah, aya proses bersifatnya aktif. Minta maaf itu aktif. Itu orang menerima cicing maaf itu ya. Misalkan itu salah ya maafkan itu aktif. Aktif di kita berarti orang mulai tadi ngaleungitkeun kasal, ngaleungitkeun perilaku salahna, ngaleungitkeun anu ayeuna dugikeun ka jadi hubungan baik. Itu kan prosesnya luar biasa. Jadi sifatnya aktif. Terus berawal dari dalam dan tampak di luar. Ayeuna hatina geus maafkeun maka perata kacingin lagi katingali. Misalkan geus maafkeun ya mulai aya senyuman kan gitu. Orang anu senyumna ikhlas itu kacingina enak dan beda jeung nu senyumna masih aya dendam. Senyumna ge bedanya. Nah contohna film Indosiar kacirinya kumaha orang kan gitu nya. Tapi anu senyumna aya keikhlasan, aya maafkan di dalamna itu senyumna ge enak kan ngagelinyu cetek orang Sunda. Terus proses memaafkan terakhir membutuhkan perubahan dalam perilaku. Jadi perilaku tadi sifatnya perilakunya jelek, akhirnya perilakunya menjadi baik. Itulah proses-proses tentang pemaafan. Jadi maaf memaafkan ini salah satu proses anu ku Allah disuka. Bahkan sahabat Nabi Muhammad orang anu mulia mah nyata orang anu bisa memaafkan kesalahan orang lain. Jadi memaafkan teh lain berarti kelemahan, justru kemuliaan. Nah orang kudu ngamaafkeun karena orang oge kemungkinan besar pasti salah gitu kan. Lain berarti batu hukum salah, orangnya pasti salah kayak gitu. Nah terjadi konflik pasti salah dua nana. Wah mungkin salah seorang, lalu salah seorang itu biasanya jadi cuek. Tapi lamun dua-duana salah, nu itu geus salah, nu ieu ge jadi kesal katanya guna dendam akhirnya jadi konflik. Nah lamun menjadi konflik anu itu sifatnya salah nu jadi maaf dan langsung hari pakainya beres. Nah itu kan seperti itu. Jadi maaf memaafkan ternyata satu proses anu
anu ku Allah dipika suka, ku Allah dipika rasa. Hubungan sareng manusia, lamun ibadah hubungan sareng manusia baik, biasana hubungan sareng Allah ge ikutan baik. Karena ciri orang anu baik mah hatina tenang, efek-efekna oge sae, terus aura-aurana ge positif. Biasana orang-orang anu naon tadi teh ada masalah. Nah seperti itu beda sareng anu aya gaduh masalah. Kadang-kadang tadi teh kan katingali gitu. Jadi mulai dari ayeuna kita coba kanggo memaaf-maafkeun. Maaf-maafan kata-kata anu sering kurang didangu, bahkan mungkin teu asing dina telinga urang kata maaf. Cuma dina prosesna, dina perilakunna, dina pengamalanna kadang-kadang proses pemaafan ieu kurang dilewati. Makanya orang coba hilangkan rasa kebencian mulai dari sekarang kita memaaf-maafkan. Karena orang tos aya dina bulan Zulqa'dah nya katanya. Tereh menginjak bulan Zulhijjah di akhir tahun. Mudah-mudahan tahun-tahun ayeuna kebencian-kebencian aya dina diri urang mulai dihilangkan. Aya nyata tentang maaf-maafkan supaya menjadi manusia anu berkualitas. Nah, kitu panginten kanggo panguasan ayeuna, mudah-mudahan Allah berkenan kanggo urang sadayana maparinan pemahaman nu sae, maparinan hidayah kanggo urang, maparinan hati anu luas, maparinan nyata jiwa anu lapang sareng jiwa anu bersih. Supaya semakin bersih jiwa urang, semakin bersih oge hati urang, oge kaciri dina luar sana semakin bersih. Sampai aja ditutup, kurang saprotos biasa, kurang tutup ku doa selamat seperti biasa. Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadan wa sallim wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati Rasulillah ajma'in amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yuqabi majidah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al-maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wa najatan minan nari wal afwa wal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi